Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahalla nikah wa harrama sifah wa nadaba ilai. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu illa yaumi yalqahu, amma ba'du. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, yang sama-sama hadir pada malam hari ini di tempat yang berbahagia ini, yang sama-sama mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama-tama dan yang lebih utama lagi, mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur kita kehadirat ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla, yang telah memberikan nikmat iman, nikmat Islam, serta nikmat-nikmat yang lainnya yang Allah berikan kepada kita semua. Ini tidak bisa kita ukur, ini tidak bisa kita hitung dengan suatu alat apapun yang ada di dunia ini. Sekalipun alat itu yang tercanggih, masih tetap belum mampu dan bisa untuk mengukur dan menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Maka dengan itu hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, perlu mengetahui sesungguhnya nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita semua adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena kedua nikmat ini Allah jadikan sebab bagi manusia akan masuk ke surga yang kekal di dalamnya. Karena kedua nikmat ini pula Allah jadikan sebab bagi manusia akan selamat dari siksa api neraka dengan lantaran taat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan pengertian tanpa iman dan Islam, manusia tidak berhak menghuni surga. Salawat serta salam semoga Allah melimpahkan kepada junjungan alam, habibana wa nabiyana sayyidana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya sampai akhir zaman,
yang senantiasa taat dan patuh pada ajaran beliau, dan insya Allah termasuk hadirin ikhwatul iman yang hadir pada malam hari ini. Amin. Yang pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada sahibul hajat Bapak Haji Haji Endas, yang mana beliau beberapa bulan yang lalu mengundang saya untuk hadir di sini untuk memberikan tausiah dalam rangka tasyakur binikmah walimatul urus. Alhamdulillah atas izin dan karunia Allah, malam ini saya bisa hadir di sini, bisa bertatap muka, bertemu wajah, bersilaturahim dengan hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Berjeng panas tiris keneh Pak. Jam 2 namanya uih ti Pandeglang teras ka dieu. Enjing tos kedah angkat deui. Alhamdulillah malam ini saya bisa hadir di sini. Amin. Yang kedua, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada para alim ulama, juama, ustaz dan ustazah yang ada di kampung ini. Bukan maksud saya jauh-jauh dari Bandung datang ke sini mau menggurui atau mau menginjak-injak kepala, tidak. Atau istilah orang Sunda menek nog mematahan hayam. Tapi saya datang ke sini dalam pengajian ini akan membagi-bagi pengalaman hidup saya dalam mencari agama yang hak, agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, itu agama Yang ketiga, saya pengen memotivasi ibu dan bapak yang hadir malam ini, yang lahir dalam Islam, pengakuan agama Islam, tapi Islamna garde bohong. Betul. Bising aya nu kasinggung ku ceramah abdi, pegat abdi balikna dengan dua anjing supir. Demi Allah ulah boro-boro sajengkal nepi ka maut penting ayeuna, demi Allah abdi ridho lillahi taala asal maut ngabelaan agama Islam. Nah sebabna kau disebutkeun Islamna garde bohong. Matak Islam nu hadir penting ayeuna teu beda Islamna jeung kalengkong guan. Apal kana kalengkong guan? Naon eusina? Kue, biskuit. Abdi pernah silaturahmi ka hiji keluarga. Keur ngobrol jeung salakina kurunyung pamajikanna nyuguhan. Golosor teh cin teh panas jeung kalengkong guan. Otomatis hati abdi nyebutkeun pasti eusina kalengkong guan aya biskuit nu tengahna make gula bodas. Betul. Ieu pamajikanna koplok teh teu kireum-kireum. Ajengan mangga cobian raos geur. Pas dibuka ku abdi kalengkong guan jerona kiripik. Ieu Islam di kampung ieu. Cik atuh Islam teh sing transparan. Lamun kiripik wadahan kana kerer meh kaciri kiripikna. Lain asup kana kalengkong guan atuh koplok. Da taman nipu teu Pak. Nipu teu. Leung basa lamun abdi beuki lamun teu kumaha hukumna geus dicokot. Islam harus transparan, lamun luar Islam jerona kudu ulah luar Islam jerona kiripik. Cik bana eta Islam kalengkong guan ayana. Tah di ibu-ibu punten. Da mogan amat ngonang kuring. Sok da sapopoe ge tara di kurudung. Kapangis ya tah ayeuna mah tah. Reka onangan ka pangajian kan heueuh di kararudung. Tinggal eta kurung dareng dek kitu tuh. Geus tong dibenerkeun batur nyahoun. Kok arek dibener-bener dasar kalengkong guan. Ari kurudung mahal diparake, ari ceker teu kaos kaki. Beureujeng rorome heuni jigara gaji aing megeuleuh teuing. Cik kuring rek nanya ka ibu-ibu anu lahir ti rahim Islam, "Bu, ari aurat awewe naon anu kaciri?" Kan rarai jeung pergelangan tangan da suku mah kudu ditutupan. Ustad teh rek ngabejaan modar sia ustad dah. Heuheuh laing mah. Nah mau diajab ke yaumul kiamah teh dibejakeun ka mustami, betul. Berat jadi ustad jeung kiai teh ngabejaan hukum Islam. Ceker teh di kaos kaki belegug pisan. Lamun ibu teh kabeh kaos kaki tu na mobil kuring aya kantong keresek sok pake. Talian ku karet ka dieu tah. Keheul Islam kitu patut teh. Sebelum tausiah abdi mulai, mungkin abdi di dieu nembean ti payun di pangresa palih ditu. Di dieu di wilayah abdi eta Bu, di Cideres tunionan gereja anu ngeristenkeun rencangan abdi si Dr. Tris baheulana. Uning aya gereja palih ditu. Kuring tanu ngabiayaan sok tanya kentak kasih kesan goblok tadinya.
Jadi perlu hala memperkenalkan identitas pribadi abdi lamun teu dibejakeun usul asal abdi bising disangka buronan. Maklum Islam keri obok-obok. Aya bom Islam nu dipitnah, betul. Aya teroris Islam nu dipitnah. Naon sebabna? Lantaran hukum di urang lemah. Hukum di urang lain nginuk kana Al-Qur'an, tapi hukum di urang nginuk kana hiji kitab warisan kolonial Belanda yang dikarang oleh orang kafir disebut kitabna KUHP atau napi KUHP. Arti daripada KUHP kasih uang habis perkara. Keun soal tewa kuring patung haliwang demi Allah abdi mah mundur. Ulah boro-boro kumaranehanana saya punya besan 2 orang jenderal nu kamari geus modar hiji si Murdani. Apal eta jenderal Koplok? Terang peristiwa Tanjung Priuk tahun sabaraha eta? 84. Tak ieu beungeut na jelema nu rapatna dicerincing keur ngancurkeun Islam. Bahas ulah. Bahas ulah. Mung sieun boga hajat mayarna saeutik. Dade urang mah kana dangdut puluhan juta dibayar kanu ngaji mah 2,5 juta ge keur nyeuhil geus potong. Bae da nya ieu mah hukum lah. Betul. Mending blak-blakan daripada ngomong tukangeunnya. Da urang mah Islam alina ngomongna tukangeun hareupeun teu wani hehehe. Bae da mah hukumnya penya. Da bongan amat ngorang kuring. Cenah ajengan teh galak. Yang pertama saya mengambil STT Sekolah Tinggi Teologi di Beji. Kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Dan selama 6 bulan lebih saya dibina, dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk mengkreasikan Islam yang ada di Indonesia, atau jelasnya ngeristenkeun orang Islam. Mangga kupingkeun regepkeun. Mungkin ibu sareng bapak namanya ngupingkeun tausiah abdi. Adi benten sareng ajengan jeung kiai. Moal aya ajengan jeung kiai anu wari ngabahas ieu da sieun dihukum. Abdi demi Allah, moal sieun dihukum ku manusia asal wari dihukum ku Allah. Mun ibu sareng bapak percanten kana iman abdi. Salami abdi agama Islam 8 kali kuring keluar asup tahanan. Panglila linana dihukum 3 tahun 8 bulan ngabahas keluarga berencana. Si kabrek naros ieu Islam sadayana. Anu ngajawabna 14 jelema. Eta ustad teu tengah jawab. Modar sia ustad. Amin. Paeh tang si aminan dengekeun da. Bae da ustad kudu jujur betul. Ngajawab ge henteu sing modar amin. Amin deui ta 2 kali tah si aminan ge. Cik kuring rek nanya, ari kabeh halal apa haram? Nah ngajedog. Haram. Canak ajengan jeung kiaina kade kene sok ayeuna kene. Canak jeung kitab-kitabna, demi Allah dia mah mundur. Aya perintah dina Quran kabeh halal. Nah turang maresang kabeh 3 tahun 8 bulan kuring dihukum ngabelan agama Islam tina keluarga berencana. Tah ieu beungeutna, ieu jelemana nu moal kabeh ti Amerika keur ngancurkeun Islam. Pangupaskeun surat An-Nisa hiji dalam Al-Qur'an. Wa basa minhum rijalan katsira wa nisa. Daripada keduanya Allah memperkembangbiakan laki-laki dan perempuan yang banyak. Cik ari banyak teh 2 apa hiji? Nah tu sireung boga anakan 2. Ai lakian saunggal peuting, ari anakan mumul belegugah bae da hukum. Pamajikan teu bisa ngagitek ditojos ku panitik. Aya anakan mung. Mentak udah kadoa mudah-mudahan sing dijabah amin. Dengekeun geus diaminan. Nu masang keluarga berencana balik teh sing nyeriki ih. Geus diaminan kosong. Sing pongpet liangna. Salakina sing burut sabelah. 2 ge tari nu asup burut puas eta lah. Tinggal manyur ku minyak kalapa. Kuring Pak nu mawana sok lewat. Demi Allah abdi mah mundur. Cek Kangjeng Rasul kumaha hadisna pek cepet tikah ka istri cinta ka anjeun anu loba keturunanana betul dan diumumkan ka umat lainna urang nginu ka Yahudi ka Nasrani sieun ku pemerintahan zaman Soeharto da kuring anak buah Ibu Tin diparasang kabeh marasang kabeh belegung tak masang kabeh sing malalodar amin diaminan tapae saisukan bae lurah isuk ngubur 40 merasang kabeh lobarana dikawin ku kuring buka kabehna sok
Mbah yang kawin jeung ajengan lah. Ajengan rek digawe ge ngadoa heula. Sok panganten keputing rek murak barang ngadoa. Mama. Enak ge hayang sare meureunna. Dulu waktu saya didik di Boston, saya punya guru besar namanya George Soros. Orang yang terkaya di dunia, ahli ekonomi di dunia, yang pada tahun 2009 datang ke Indonesia menyelamatkan Sri Mulyani dari Bank Senturi. Betul. Itu demi Allah adalah guru besar saya. Yang kedua, Profesor Dr. Rowan Chevron mengatakan kepada saya sebagai murid Alkitab, Anda sebagai misionaris muda yang dididik dan dibina di Boston ini, yang akan terjunkan di Indonesia, kalau anda ini mampu sebagai misionaris, tolong orang Islam yang ada di Indonesia ini dikristenkan oleh anda sampai tahun 2000 kalau mampu. Mungkin ibu dan bapak dulu pernah menerima selembaran tahun 2000 Islam harus bagaimana. Tapi kalau anda tidak mampu, anda sebagai misionaris, tolong orang Islam yang ada di Indonesia ini jauhkan dari Al-Quran dan agamanya. Ternyata betul mereka telah berhasil menjauhkan kita orang Islam dari Al-Quran dan agama kita, yakni Islam. Padahal di Indonesia ini mayoritas beragama tapi terseetik mengaku agama Islam di orang itu termasuk di kampung itu. Teu ajengan, teu kiai, teu santri, teu ustad, teu haji, bangun jam 2 malam bukan untuk melaksanakan perintah Allah sholat tahajud, tapi ukur nyetel TV lalajo Inggris ngalawan Prancis. Sok ngacung sia koprok sok jomeng bal tengah peuting. Ayo ka dieu naik kurang gelut jeung dewek ka dieu sok. Mun aya perintah ala jomeng bal tengah peuting, betul. Apa yang diperintahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an? Wa minal laili fatahajjad, titah naon? Tahajud. Tahajud geus puguh perintahna mumul ngaraksanakeun, tapi naweuh perintahna ti barang keneh nyeun cikopina ge genep muk. Rokok 3 bungkus, kacang asin 2 kilo. Da beda tuh sirah tukang ala jomeng bal mah baruleud jiga bal beliter. Cik kuring rek nanya ka bapak-bapak nu sekolah jomeng bal anu bener lahir ti rahim Islam, punten Pak, da ieu mah hukum. Pak, anu dianjurkeun ku agama Islam olahraga naon? Kuring rek nanya we ka orang Islam. Kahiji panahan, kadua berkuda, katilu naon ngojay. Ari mengbal ti mana koplok? Apan ti Yahudi, tah walang tardo angkal Yahudu wala Nasoro hatta tatabi'a milatahum. Betul. Yahudi yang Nasrani muaridoun ka orang Islam. Sampai kapanpun, sampai kiamat panta tadinya, maka disitulah Pak Yahudi jeung Nasrani ngabongkar Al-Quran jeung hadis. Lantaran kuring keur sakoal Alkitab demi Allah, Al-Quran jeung hadis dicirian beureum tata cara keur ngancurkeun Islam nu panggampang kapana ku karesepna orang Islam. Betul. Pada upami ibu sareng bapak tos terang lebetna Al-Quran, tos terang lebetna agama Islam, demi Allah leuwih amis tibatan madu. Madu teu make gula amis, tapi Al-Quran demi Allah leuwih amis tibatan madu. Abdi namanya 22 tahun jalan ngagem agama Islam, alhamdulillah can pernah gugur tina wudu, masih keneh ngadawamkeun wudu. Teu dugikeun ka calikna kursi demi Allah abdi can batal wudu. Lantaran abdi yang ngasup Islam nu ka sareng istiqomah. Abdi kedah samina wa atona lan kaisaman abdi jauh berbeda sareng ibu jeung bapak. Ibu mah sareng bapak raos sayang jadi Islamna, ulah boro-boro ditenggelan ku beusi panas, dicepet ku nyere jeung disintrek tidak mungkin. Demi Allah kuring boga pangalaman sorangan ku hayang asup Islam, tulang tongong ge 13 anu parar otong. Ku anak sorangan di Banyur ku minyak kalapa panas. Dengan kenca demi Allah ngasan panasna beusi, suku kenca dadakatu ngasan panasna pelor ku hayang asup Islam. Tapi mana orang Islam dan mari contoh ka abdi. Ngaku agama Islam, kopiahna rempel, sarung diparake, ari salat di ari mah keneh, bingung keur abdi nu anyar di Islam. Ada kumaha Nasrani teu jaya, ada orang nyeun masjid kararosong, ari salat di ari mah, eta tugas kuring keur ngancurkeun Islam, jauhkeun tina Quran jeung agamana, masjid kararosong kabeh. Nyeun masjid ngaranna Al-Sairun, nyair tengah jalan, geus jadi masjid eueuh eusina si koplok. Bingung kerana belajar di Islam, Pak. Bagaimana cara untuk menunjukkan Islam dari Quran dan agamanya? Tolong cuci otak orang Islam dengan makanan-makanan yang dikonsumsi oleh orang Islam harus mengandung daging babi. 92% produsen kafir diterima orang Islam. Betul.
sok ngacung sok ngadar mih produksi orang kafir ngacung aduh ngacung sing asup surga insyaallah amin ngacung henteu aya ibu-ibu ngacung luhureun susu bu ngacung mah kaluhur lain kikieuan eta mah susuna ge Sulaiman susu lembek tidak nyaman masih kena ditunjuk geus kagayot ka handap kaluhur ngacung lain kikieuan keheul Pak sok tembak abdi peuting ayeuna paehan ku sararea demi Allah abdi moal mundur talian jeung kursi abdi sing abdi lumpat lamun setiap produksi kafir teu ngandung 3 unsur kahiji galatin hartina sumsum babi nu kadua lisitin hartina lemak babi nu katilu serum ari serum hartina getih babi rasakeun eta produksi kafir naleta urang gurih henteu raos deudeuyeun nu teu bete dek ngacung dasar kalengkong guan luar we Islam jero nama kiripi kori gitu teu ngacung tadi ngaji pertama sholawat dibaca ari ngacung mumul bae da mah hukum punten betul kudu sesuai jeung fakta menurut hasil penelitian laboratorium IPB Bogor yang bekerja sama dengan Masjid Istiqlal Jakarta satos abdi dipanggil ku MUI jeung ku Depag jeung ku DPR RI kumargi anu PCD abdi demi Allah saya tidak pernah membuat PCD upami rancangan abdi kapungkur saasrama Ibu Irena Handono beliau betul membuat PCD ya PCD abdi Pak demi Allah lebat kalima negara pangseueurna ka Makassar ka Brunei Darussalam maka yang pertama membahas suntikan enzim babi pan kuring Pak pan dina TV dibahas betul nu ka Markah disuntikna make naon namanya tahun 88 pan digentosna abdi nu pangatos ka MUI tahu ningan pan make enzim babi 97 saya nicak Mekah ditanya ke dokter anda harus suntik cek kuring moal kajenting paeh kuring di Mekah kenapa anda tidak mau karena itu enzim babi kenapa anda tahu saya mantan misionaris pan ngaharulang dokter di Mekah kabeh namanya 88 digentos leres pan di TV dibahas para ulama kuring nu ngabongkar apa maka MUI mengatakan pada tanggal 6 Januari 2011 di TV One 60% produksi di Indonesia ini dijamin tidak halal ini MUI yang mengatakan maka Masjid Istiqlal Jakarta yang bekerjasama dengan Laboratorium IPB Bogor mengatakan 92% lebih produksi orang kafir diterei ke orang Islam betul menurut hasil penelitian 75% lebih daging babi asup karena dahareun nu dahar ke orang Islam sapopoe punten kahiji kada minyak kalapa curah anu didereman di pasar-pasar pada eta sanes dina kalapa diamal manya minyak kalapa ngageblek betul aya tukang goreng ayam sisi jalan eta geus hideung minyak eta ditoasan bodas deui alus dipake deui kana tarigu mantega blue band tepung kapsul obat vitamin alat-alat kecantikan es krim permen sosis dan sebagainya termasuk karena susu nuker orok apa dina TV dibahas leres cik eta susu ngandung enzim naon apa etanya terang dina TV entak tong sekolah juga sinetron boga TV pakai sinetron samemeh magrib sinetron heula dek dari isya kakarek magrib sikoplok adanya kenyataan betul abdi kapungkur begitu lebet Islam tos nyaros ka ulama jeung orang Islam kade orok ulah dibere susu kaleng eueuh nu nurut majarkeun teh tuh anak abdi make susu ieu teu make susu abdi tinggali awakna lintuh sehat heueuh katingalina luarna sehat tapi jerona rapuh asup angin nyeri beuteung salah dahar mencret digeger reungit si koplok demam berdarah abdi demi Allah nepikeun ka detik dengan Quran yang hadis eueuh reungit bisa mehan jelema dabongan anak sorangan ditipu pan budak teh anugerah ti Allah titipan ti Allah
kedah dibina kuno hade diberi dahar kuno halal betul kulantaran ditipu ku indung bapana dipakai susu anu kaleng make dot nu lepet nah hari susu indungna ku bapana dikenyotan aingan penting harari deungi geuleuh aing mah juga karena duwegan pamajikan kamu bapak getek cicing mata paingan bobogaan awewe geus ngaruksak imah alancur tatangkalan raruntuh iklan tararumbang ku angin puting ari puting naon kan pentil cucu kumaha mun angin susu beliung hancur kabeh adi boga tatangga umur 54 tahun jabatana RW kuntuna eueuh hiji nu hareup dipake nganyot nu pamajikan apa nempel teu bisa lesot ngah dibawa ka ranca badak dioperasi tah keheul atuh da ka mana 25% deui punten ka ibu-ibu nu hadir punten ieu kedah dibahas ku abdi upami abdi teu ngabahas ieu abdi maot dihisab jeung diajab ku Allah da tugas abdi keur ngancurkeun Islam kedah kitu patut ku alat-alat kecantikan awewe lipen setip wedak hand body dan sebagainya mata abdi teu ngarti ku awewe nu aku lahir tina rahim Islam dibina ku agama Islam dipasihan rarai geuris bibir alus alis alus gede saeutik bibir dibeureman pan jiga monyet sok cana Quran yang hadisna ka dieu mangga urang ngaji barengan jeung abdi aya perintah bibir dibeureman aya teh aya paehan amna keneh demi Allah hadieu mah mundur lamun lipen setip teu make getih babi saya orang Cina saya mantan misionaris bibir di baru ruman juga bimoli bibir monyong 5 cm kahareup halis geus alus gede ku Allah dibere hidung ditipu ku diri sorangan dikerok diganti ku patlot yuh daripada ku patlot mending keneh ku bujur seeng keplok tah ka dieu keheul Islam kitu patut teh da kuring dalangna salakina teh kabejaan cik kuring rek nanya ka ibu-ibu anu lahir tina rahim Islam dibina ku agama Islam punten daya mah hukum bu ari ibu dangdos kanggo saha keur saha keur salaki bener nah tu datang ka dieu darangdan ada sare jeung salaki behang ngalek-lek diantepkeun calana jero 2 peca diganti begitu salaki hayang dibuka bau karbit wow jungkel ngajuralit apan keur salaki yuk mereka onangan juga mereka pangajan darang ada sare jeung salaki Allah itu juga keur anyar akad nikah 2 bulan 3 bulan rek sare dangdan terus dasar ge gonta ganti 4 bulan kaditu dasar bau bawang beureum dipapake betul ieu kan kanyataan berarti jauh tina Quran jauh tina ajaran agama Islam pandang dos teh keur caroge mangga ibu sareng bapak ameng karorompok abdi sajedeungeun makam pahlawan Ciputra naroskeun pamatius tilas pendeta palih mana bumina pangingalikeun ku ibu jeung ku bapa dangdanan pamajikan abdi nu ayeuna punten sanes abdi ujug takabur agul ku payung butut bojo abdi nu ayeuna orang Batak margana tobing agamana ti HKBP kuliah Kristen Batak prosetan prosetan we Pak nu ngadaman agama Protestan saha kan si Martin Luther ti Jerman anu ngaduruk Injil Barnabas muncul agama Protestan mata orang Kristen kitabna terbagi 2 bagian perjanjian lama dan perjanjian nginu ka mana eta si koplok mun nginu kana perjanjian lama sunat diwajibkeun nginu kana perjanjian baru di mana eta Yesus jadi Tuhan betul tah bojo abdi demi Allah diisamkeun ku abdi dibina ka isamana ku abdi mata abdi sarepun bojo can pernah abdi ku pamajikanna sebut ngaran komo jeung mane nyebatna ka abdi ajengan can pernah abdi papasean jeung jadi pamajikan upami pun bojo masa kurang uyah demi Allah abdi tara seueur saur nyanak di uyah name pun bojo naros ajengan kenapa kurang garam hanya sedikit bu pilih kasinggung manahna pan tadi disebutkan sakinah mawadah warahmah teh anu kumaha antan pun bojo malebet agamana sami sareng abdi sangsara bu sampean anu katuhuna hancur ditinggalan ku korsi citos uramana
dioperasi di ranca badak di debatan besi 7 sageng-ageng jari-jari beca. Maka kapur upami hujan ageng aya gelap pun bojo demi Allah ku abdi di bulan ku kasur kumargi nyetrum kana sampean. Upami bade ka warung teh aya abdi teh janten. Ku abdi sok ditarussna atuh ibu teh ka warung pan ari ajengan teh aya ajengan upami abdi ka warung tanpa izin teh janten saroge sarua abdi jeung rek jinah beungeut. Mangga buktoskeun ka rompok abdi. Upami abdi uih ngaos lapar muka lomari teh aya tuangan abdi raseur sahur berarti pun bojoh teh ka pasar teh aya abdi nyana kuyah karena sangu di banjur ku termos. Alhamdulillah Pak nikmatna dina rumah tangga menang parak sakinah mawaddah warahmah. Durang malain salaki ka pamajikan galak hauk kadua gaplok teh jiga keur bobogohan ti tajong batu nu dicarekan. Ayo geus kawin ka salaka pamajikan kaplok ngoplok-ngoplok ngagoblok-goblok kadiekeun kurang jeung hadis rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah kitu patut. Betul. Nah kira-kira lamun urang nyarekan pamajikan heug bari jeung hampang leungeun heug peutingna ku Allah diuji urang hayang kanu jadi pamajikan kumaha erek mentana. Mah tong dibere bu nu kitu patut salaki mah berena kelek tadi kitu-kitu tah antep. Ai sarua buluan ieu lah tuman. Ledeh antep tah kahiji punten tuangan anu kedah diwaspadai ke orang Islam nu ati-ati di dari orang Islam kahiji daging hayam sok ngacung sok ngagareh daging hayam di pasar atau tukang sayur alik naros ka ibu sareng ka bapa nu ari tina rahim Islam anu usiana langkung tua ti abdi kalahiran 27 Juni tahun 45 terus genep tahun jalan langkung ieu abdi usia abdi cik ari hayam kitu patut datang ka urang tahun sabaraha abdi rek naros tahun sabaraha teu apa da geus dicuci ku otakna tahun 72 tah ieu beungeutna ieu jelemana nu mawati Cina jeung ti Kanada na keur ngancurkeun Islam. Adek naros ka jeung ka bapa cik pangelikeun hayam di pasar beheungna barolong atau rarawing apaan barolong jeung raraheut saya mantan misionaris ngabejan tukang hayam tata cara mencit hayam kudu kieu carana sok tingalikeun ku ibu jeung ku bapa tukang hayam cara mencitna. Cik ai tukang hayam mencitna hiji apa dua ratusan bahkan ribuan pan mencitna 55 mangga tingali bohong paehan abdi beheungna dilipetkeun di dempetan ku jangjangna dikaitan ti korona crom kana Cipanas dikait ti korona crom kana Cipanas ieu hayam paehna dina Cipanas kumaha hukum Islam bangke sanes cik pangupaskeun Al-Maidah ayat 3 Al-Baqarah 173 naon nu diharamkeun ku Allah innama harrama alaikumul maitata sesungguhnya aku mengharamkan kepadamu adalah bang wadama dan dar walamal hinjiri dan daging bab wama uhila bihi li ghairillah di mana binatang dipencit tanpa menyebut asmanya Allah bangke ngaranna haram hukumna tah orang Islam ditipu ke Yahudi Nasrani matak cek Allah walang tardo angkal Yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum kan tata teh dugi ka kiamat ridona betul ieu Pak Islam ditipu ku Yahudi jeung Nasrani meuning keneh meuli hirupna bawa ka imah pencit ku urang make bismillahi Allahu tah eta nu halal ngan kade ulah mencit sorangan muncul goreng hayam asup ka kampung-kampung make tipung tai ucing orang Islam koplok teu ngadalahar abi rek naros ka ibu jeung ka bapa nu lahir ti rahim Islam aya baheula goreng hayam make tipung nah tu ayeuna bet aya di mana eta tipung mimitina apan ti Kentucky ari Kentucky ayeuna di mana di Amerika da kuring urut dididik di ditu cek abdi ge Pak Bu lamun percanten ka nyaman abdi keur abdi sakola Alkitab demi Allah Quran jeung hadis teh dicirian beureum tata cara keur ngancurkeun Islam nu panggampang-gampangna ku karesep Islam jeung kudahareun sok kupas Quran betul
Nah sebabna doa urang teu dijabah ku Allah. Nah sebabna ibadah urang ditolak ku Allah. Naon cika bakan ngarusak pantina tuangeun gali Quran sing bener da ngagali Quran teh aya elmuna ku alfiah. Mata kedah ngaos alfiah keun muka kuncina eta Quran. Tak geuning euy gampang ngancurkeun Islam iwati ku dahareuna Islam di Indonesia mah beureuk barang lebok. Dikirim tipungna dipake goreng hayam payu teu katulungan sok cek adi ge bising wajarkeun deui bohong siap abdi demi Allah mah mundur talian jeung porsi bising abdi kabur tembak ku sararea pangeurikeun goreng hayam make tipung ayeuna keneh cana ka dieu mumpung aya abdina ulah geus eueuh abdi kakarek ngomong mangga cana ka dieu saksian ku jamaah sadayana ai luarna garing henteu ai jerona nah berarti sok ngadalahar cik kadekeun Quran yang hadisnya menang anu kitu patut pan teu meunang pan ieu teh Islam kabeh aya pasantren di dieu sagala aneh ka malina anting goreng hayam di bareuli si koplok yeuh daripada ngadahar goreng hayam make tipung mending keneh ngadaharan soptek ke tong wakanya ngeusirikeun lain soptek nya eta da geuleuh ieu mah sop jeung lotek heuh matak dengikeun heula ari kai ngomong gampang ngeusirikeun. Ieu teh Majalengka boga daharen sorangannya Pak aya kicimpring aya lapis aya bugis aya opak aya remeh nu dientep ranginang nyepan ranginang maremeh dientep matak Amerika ge bingung ya remeh bisa ngentep kumaha ngelemna eueuh sisi jalan eleh ku dari Nasrani Kentucky, McDonald, Dunkin Donat, pizza, hotdog dan sebagainya paingan orang Islam umur 40 tahun kaitu geus ripuh awakna incok rematik asam urat ginjal darah tinggi migrain jantung kolesterol mah kempreng sabeula da bongana teu ihtiyat kana tuangeun bahas atuh Quran sing bener lebar lamun urang teu ngabahas Quran. Abdi malebet Islam bu masantren Pangkolota umur 46 tahun namanya masantren di Aang Nuh di Gentur diajar keneh Pak maknya urang ti leuleutik teu apal kana eusina Quran lebar jadi Islamna cek abdi ge geus terang kana lebetna Quran demi Allah Pak leuwih amis tibatan madu teu nganggo gula amis tapi Al-Quran demi Allah leuwih amis tibatan madu jadi kahiji daging anu kadua punten dendeng bahasa Majalengkana naon eta Pak dendeng kere di Bandung mah nya cik upami ibu sareng bapak ngagale dendeng ka pasar ka Pak Haji sabaraha sakilona samemeh sasi saum abdi sareng pun bojo sareng ti MUI pusat kumargi abdi nembe 22 sasi diangkat janten Dewan Fatwa ti MUI pusat ngabaha dijajal ku abdi sadar pasar jeung MUI kere atau dendeng sama hargana 80.000 per kilo datang tukang sayur ke kampung ieu aya dendeng dibungkusan ku plastik bereumna sae lemesna sae ditaros kurang mang ieu dendeng sabaraha kilona nawarkeunna cukup 50.000 adu tawar jeung urang 40.000 dipasikeun ke tukang sayur tah akal nu sehat logika nu sehat kedah jalan maknya di pasar 80.000 si emang bisa ngajual setengah harga cik daging naon daging bagong celeng babi hutan saya mantan misionaris teknik dan tata cara misionaris tegaskeun Islam teu benten urang tuang bubur panas na piring lamun urang tuang bubur panas na piring mana heula pa nu disiuk urang di sisi ngesisi ka karek ka tengah tah ieu beungeutna ieu jelemana nu taun 82 nu ngacokeun umat Islam mawan Islam ka Kristen nyieun gereja di Cipatujah Tasikmalaya di Kampung Muncang Kohok sareng di Cineam uninga peristiwa Cipatujah tahun 82 anu ngagegerkeun Islam sa Jawa Barat anu aya anjing di kongkorongan ku huruf aloh pan kalaukan kuring jeung anak buah kuring barjeng moro bagong kaleuweung lamun menang bagong genep demi Allah moal didahar ku sorangan saya bawa ke Gatot Subroto ieu bagong dibeset jerona dikaluarkeun kulitna disisir dagingna dicampur heula di banyur make formalin paranti Cina modar supaya beureumna sarua jeung daging sapi geus saruana jeung daging sapi
namanya disisit di neneng manis rasana disesuaikan neneng sapi dititipkeun ka tukang sayur saha dalangna walang tardo angkal yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum. Apa dina TV dibahas ku para ulama jeung ku MUI yen eta daging deng-deng tina Lampung dikirim ti Lampung sabaraha kontainer Pak. Tukang moro bagong dikamanakeun eta bagongna pada mung rugi da pelor teh hijina 3.500. Sedangkan emak bagong mah aku hiji pelor mangga terus ka tentara di dieu. Paling salit saya 5 Pak. Can mawa itu ieu can ongkos itu ieu dijual Pak tadi pakena naon pan jeung dendeng. Pan hayang daging murah maka mari geus masa Idul Adha. Nya lumayan. Saparapatnya gratis teu mayar. Digulai kurang weh cukup sakeluargaeun. Caina 3 emer. Jadi kahiji daging hayam kadua den. Anu katilu punten ieu masih kena ditaruang ku urang sareng kumurang kali urang permen jeung coklat. Sok ngacung sok ngahem-hem permen. Ngarokot tarap permen diteureui. Rasakeun eta permen naletah urang leueur henteu. Kuring nu boga pabrikna Pak Bu demi Allah. Upami ibu sareng bapak percanten kana iman abdi. Pertama abdi asup agama Islam kakarek sataun lilana. Pertama asup bui ngabahas permen jeung coklat da kuring anu boga pabrikna. Da baheula mah di Singapura Pak pusatna. Keur ngancurkeun Islam jual lisensina ka urang, nyieun di Bekasi jeung di Tangerang. Nah orang Cianjur yang Sukabumi nyen permen teu laku. Orang Cianjur jeung orang Sukabumi ngahaja nyen permen tanpa kolesterol teu ngandung lemak babi teu payu. Permen jahe anu diperlukan gula bodas. Leres. Lamun didahar kurang sok nyeklak nalak-lakan. Pan sok nempel di luhur. Leres. Digegel kosong nempel awas. Teu payu Pak Bu. Komo budak moraina mah teu awewe teu lalaki. Teu di kota teu di kampung. Malam minggu rek bobogohan rek main manu-manuan. Sok sieun ka amu bolalai badot. Gancang ngahem-hem permen majarkeun rek dadu letah. Haram geulis kasep can kakurung kutikah geus bani ciciuman pan Yahudi dalangna betul. Islam lain muhrimna teu meunang antel. Kulantaran Yahudi mah pinter akalna kumaha carana orang Islam supaya jauh tina Qur'anna. Eta budak orang Islam ngaku agama Islam make kurudung. Karek boga kabogoh 4 bulan lilana ya Allah ya Karim nyium juga ngecerokan tutut. Komo lalaki malawan kurang ajar biwir dicium leungeun ngopepang. Si budak anu teh lain nolak lembung kalaka. Sarwana si koplok. Atuh ajengan kumaha carana anak abdi salah naon pamajikan abdi termasuk abdi sok dar permen jeung coklat ke tong wakahariwang Pak Bu. Di mana ibu sareng bapak ngagaleh permen atanapi coklat sampai dituang kurang punten pangmacakeun heula komposisina tulisanana. Biasana produser orang kafir mah sok nganggo bahasa Inggris. Didinya ayat tulisan lisitin. Lamun ayat tulisan lisitin ulah wani-wani nuang. Tapi upami payuna ayat tulisan soya lisitin mangga tuang. Terang hartosna soya. Kacang kedelai. Jadi lisahnya terbuat dari kacang kedelai. Muncul enak coklat kamari abdi sang pun bojo ka tiap supermarket tulisana lisitin nabati. Upami soya lisitin lisahnya terbuat dari kacang kedelai, lamun lisitin nabati lisahnya terbuat dari tumbuh-tumbuhan mangga bilih bade dituang mah. Jadi kahiji daging hayam, kadua dendeng, katilu permen jeung cok. Anu terakhir anu kaopat nu teu meunang dipake orang Islam mode. Cik ari mode ti mana sumpingna Pak Bu? Ti barat saha dalangna? Perancis. Dulu negara Prancis pemasok dana terbesar ke Indonesia keur ngacurkeun Islam. Muncul ayeuna modena lolobana nu make saha? Anak urang saha nu jadi korban barudak awewe. Adi emut ti wejang pun guru almarhum punten bilih aya alumni atawi santrina punten. Kahiji almarhum pun guru pangresa Aang Nuh ti Gentur Cianjur.
anu kadua almarhum pun guru Kang Haji Sadeli tiki kisik nu teu kaurugan Gunung Galunggung. Anu katilu almarhum Wahwer Apandi ti Manon Jaya ngucapkeun kieu ka abdi, Ustad lamun Ustad panjang umur pangingalikeun ku anjeun bakal ningali budak awewe jiga muning. Ternyata betul pate di kota teh di kampung ningali budak awewe geus jiga muning. Make celana blue jean merecet jiga leupeut Madura. Leres. Tadi beubeur luhureun liang tai. Abdi tadi rek wiladan alamat ka dieu Pak, ningali budak awewe dibonceng ku lalakina ya Allah ya Karim, eta kakawat liang tai geus kaciri. Leheung lamun bersipan urut budug. Sing kayo pabalatak. Baju dajal diparake dada jeung bujal geus bobolek lakan. Baju geus teu make tali. Sakieu majarkeun teh model you can see cik di mana eta cicingna BH. Sakieu eta baju. Majarkeun teh ieu model you can see cik ari you can see bahasa ti mana? Bahasa Inggris. Naon hartina? Ari you teh kamu, ari ken teh boleh, ari si teh lihat jadi kamu boleh melihat. Tingali ta urang teu make BH masih keneh bodas. Kelek peot eueuh buluan. Tapi ari perkosa mumul. Mata kadi ngahimbau ka pemuda nu hadir penting ayeuna, mun aya tatangga urang make pakaian kitu patut perkosa. Sok tuman. Cik kuring rek nanya lamun urang ditang-tang gelut heuh urang wani dilawan henteu. Urang ayeuna boga syahwat keur naik ningali budak awewe kitu patut perkosa. Keun abdi nu tewakna sok. Keheul Pak. Mata kun penting aya awewe make pakaian kitu patut asup kana pengajian ieu, kuring teh nomor kosan lagi luhur meja sok ka dieu. Kedua Pak Oda sina ngasaan. Katilu Pak Lurah keur ulis masih dan nyaksian sasana ku bapak sancrom ewang. Tuman Pak. Itu perkacian heueuh istighfar. Astagfirullahalazim ya Allah teu bikeun abdi teh gona setan nuk merkosa. Aya geus asup. Alhamdulillahirabbil alamin. Rek nyebut tulung tuluy. Keheul Pak. Abdi gaduh pengalaman di Jakarta di Pondok Indah Pak. Di ulam ku hiji majelis talim di pimpinan Ibu Hajah Jenderal Sobari. Akhirnya ulaman tertera akan dihadiri oleh 15 artis. Pas abdi jeung ngaos ngabahas anggoan hiji istri geulis kawanti-wanti tatih anjeunna. Duka artis duka naon. Nganggo lancingan blue jean merecet jiga leupeut Madura. Eta kewuk mending ngadungkuk. Sapatu jangkungna demi Allah aya 12 cm. Ari ieu dikurudung ari pakaian mararecet menyarar nol matak pika bitaeun. Celengkeung teh nyebatkeun kieu Pak. Kiai ini pakaian gaul namanya. Kiai tidak pernah gaul keluar, kiai hanya gaul dengan para santri, jadi tidak mungkin kiai tahu perkembangan pakaian gaul. Inilah hasilnya kiai cek manehna. Ku abdi ditaros Pak, Bu, tahu arti gaul yang sebenarnya? Teu bisa ngajawab. Abdi nulis nabor GAUL, gaul, gaya urang leuweung. Cik ai Tarsan di baju henteu. Tah nu kitu teh koplok anak Tarsan sia. Sok urang kembali kepada Al-Qur'anul Karim sing yakin kana Al-Qur'an. Al-Qur'an teh firman Allah, Al-Qur'an teh Allah nu ngalungsurkeunana, Al-Qur'an teh Allah anu ngajagana. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha. Luar tina Al-Qur'an kitab-kitaban, luar tina agama Islam agama-agamaan. Sok tanyakeun kurang cideres tamun anu Kristen bawa ka dieu. Jeung kitab-kitabna urang bahas kali peuneun ibu jeung bapak. Apakah ada satu ayat dalam Alkitab yang mereka pegang kalau Yesus itu ngaku Tuhan? Ento ayat. Ada juga aku ini utusan ilah, aku diutus oleh ilah, aku ini adalah jalan kebenaran kehidupan, tidak pernah mengaku Tuhan. Mata cek abdi pang goblok na hirup orang Nasrani termasuk anak pamajikan abdi. Rek teh goblok kumaha? Manya ya Tuhan ngagantung dina tihang jemuran. Ya abdi baheula katipu paker musuh kene ka Islam. Datang ke gereja make dasi 3 meter. Pamajikan make representatif beak 3 gelas. Eta bibir dikeun ka jeding. Datang ke gereja berlutut di bawah Tuhan ngagantung lihat yang jemuran. Abdi ngadoa cek abdi, Bapa di dalam surga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya datang di bawah kakimu Tuhan, tolong saya dan keluarga saya selamatkan di muka bumi ini. Ia terus terang Pak Bu, Yesus kontan sehari tangga jawab karena doa abdi. Cek Yesus ke abdi,
barorah nyalamatkeun maneh yang ngagantung hese turun koprok sia lah boro-boro nulungan batur aing hayang ki geus 3 bulan ngompol deui weuh nu nurunkeun nya matak sing yakin kana agama urang inadina indallahil matak sok tingali tadi gereja aya kipas angin moal bahaya lantaran Yesus teu make celana jero nyingsat sia culaget kikian da bubar kabeh. Anu kadua punten mereka akan mengajukan Islam dengan permainan mereka ke dalam orang Islam. Ternyata betul orang Islam di mana-mana di kota di kampung geus katungkulkeun ku permainan Yahudi yang Nasrani poho karena waktu ibadah salat poho karena ibadah nu lainna komo keur ngamamurkeun masjid geus poho sama sekali lantaran permainan Yahudi geus asup ka orang Islam. Contoh maaf punten naon eta tah permainan anu kartuna bulet-bulet beureum teh naon tah tah tukang gapleh ngajawab aya tukang gapleh di dieu seueur naik sia ka dieu naik urang gelut jeung dewek nepikeun ka modar lamun gapleh ajaran Islam pang goblok-goblokna jelema pang tolol jelema lamun ngaku agama Islam anu masih kenanya kalau kartu gapleh goblok jeung tolol. Saya orang Cina Pak, maaf cik perjudian kartu ti mana mimitina datangna nah tu orang Islam nu makena belegug ti mimiti kiu-kiu nyuk-nyuk capsa jisong maciok rumen gapleh togel domino huahoe pan Cina dalangna nah orang Islam nu makena belegug da beda tuh tukang gapleh masilah lagi jika balak genep tak biasanya dalam gapleh mah di mana-mana ge RT tah mana si RT na naik ka dieu dewek siap jeung paehna sok da kuring dalangna nu keur ngancurkeun Islam matak ngabedakeun RT tukang gapleh jeung RT tukang salat gampang tinu naon kacirina tina leungeun RT tukang salat mah takbirna bareng Allahu Akbar betul sarua tah panjangna sok RT tukang gapleh sina naik ka dieu urang ukur ku abi leungeun pasti anu katuhu panjang 5 cm urut ngabantingkeun kartu nah pak lamun aya tukang gapleh maot tong disebut maot haram hukumna modar mangga kupingkeun ke bijeng ku bapak tukang gapleh lamun mehan balak genep modar sia ku aing eueuh tukang gapleh mehan balak genep maot eueuh betul entong disolatkeun keur antep sina salat sorangan entong ditahlilan entong dipangmacakeun yasin anggur pangmacakeun surat al-gapleh balak kosong balak hiji balak 2 balak 3 balak 4 balak 5 balak genep lamun modar kabebeng keheul Pak kuring rek nanya ka bapak-bapak tukang gapleh Pak asal kata gapleh cek agama Islam asal kata tina naon goplah gopilun poho mau pohokeun lupa melupakan lalai melalaikan sok tukang gapleh teh zikir di masjid karek 5 menit bujurna jiga nu boga bisul nah ari men gapleh si koplok ti isukna ka sore jadi keur jongjon main gapleh ngong adan duhur jam 12 kurang 5 menit eureun moal da jumlahna can 200 cik perlu gapleh perlu sholat wa aqimi sholah inna sholata tanha anil fahsai wal munkar dan dirikana sholat semua sholat ini mencegah perbuatan keji dan mungkar innani anallahu la ilaha illa anna fa'budi wa aqimi sholata li dzikri sesungguhnya kami ini adalah Allah tiada Tuhan yang hak selain aku maka sembahlah aku dan dirikana sholat untuk mengingat aku sholat heula bageur lain gapleh kamu nu keur gapleh ngabantingkeun balakeun terus modar gapleh digede-gedekeun eta kamari Agustusnya Pak RW jeung panitia Agustus sarua belegugna gapleh dipake pertandingan si koplok ngajarkeun teh olahraga ti mana eta gapleh belegug sia ka dieu naik nah teh era kira-kira di hari hana
dipanggil ke panitia hareupeun umum karena panggung juara pertama gaple Bapak Ahmad lain juara A dan si koplo yeuh dengikeun saku gegeber tukang gaple wah kagok hadieu Pak paling balikna gelut lah adi mah demi Allah Pak keur ngabela agama mah mangga ameng karompok abdi abdi gaduh pangaosan di Kapolres yang di Panglima dibahas ku abdi sadayana Pak dah hukum kedah terangeun sadayana betul lain KUHP kasih uang habis perkara ayeuna hakim naon hartina hakim HAKIM hubungi aku kalau ingin menang mata loba hakim terlibat betul dah bener dah Allah mau itu bodoh atuh keheul itu dengikeun ya ya anu modarna moal ditanya di ku malaikat langsung digebuskeun kana neraka ke orang Nasrani dan orang Nasrani mun modar sok ngagawikeun ka malaikat kadua tukang gapleh katilu tukang nguseup aya koplo tukang nguseup paling sabina juga jair masuk ke naik ka dieu cikuli rek nanya Pak ari nguseup ajaran Islam sanes kan Inggris jeung Prancis da kuring dalangna supaya poho kana waktu ibadah urang brik kana ku agama tukang nguseup dengekeun sia koplo aya tukang nguseup sok salat asar kumaha hukumna cek agama urang lamun dengarkeun salat asar man taraka salatal asri habitu amaluhu sing sanungakeun salat asar beak tah amal kasayanana pan asar teh indungna poe laporan harian malaikat kalau dina waktu asar gantina poe orang Islam pada asar jam 12 peuting mah Yahudi dalangna koplok sok kupas Al-Baqarah hafizu ala sholawati wa sholatil wusta cek Allah jaga sakabeh salat anjeun jeung jaga salat ari wusta teh asar saneh apan titah dijaga ku Allah tah bebenyokeun ka jeung Nasrani sina poho kana waktu ibadah cik abdi ge Pak keur abdi sakola Alkitab demi Allah Quran jeung hadis teh dicirian beureum keur ngancurkeun Islam aneh kana ngarusup digede-gedekeun si koplok ngarawing-rawing bibir batur sorangan gede barusuh hahahuhu hayang sia keur nguseup teh modar gejebur kitu tah di daharna teh ku impun sesakeun kanyutna meh pamajikanna teu leungiteun tinggal ngaer keras keur cocoan oe euheul da nguseup aduh tah kaopat tukang mabok dengikeun sia gegeber tukang mabok apan peristiwa Tanjung Priuk Pak ditipuna kunaon ku minuman cek abdi mun ibu jeung bapak terang kana peristiwa Tanjung Priuk demi Allah 3 bulan moal bisa sare diberebetna orang Islam dibasmina orang Islam di jero masjid mayitna disingkupan getihna disebrot ku belandir jero masjid moal 3 bulan moal bisa sare demi Allah pan ditipuna ku minuman nah orang Islam mararabok si koplok ayo nu mabok bisa leumpang eta di terminal tinggal di dinya tadi Majalengka eta mah naon eta kadipaten bela jadi huntu masih koplok euheul aing mah mangga emutan kibu sareng ku bapa cik orang Nasrani lamun modar di dunyana diasupeuna kana naon kana peti tamelacek orang Cina pangna bisa ngadongengkeun ka ibu jeung ka bapa baheula mitoha abdi modarna kitu modar dan Nasrani Pak abdi sok bingung lamun mikiran orang Kristen paeh Pak pan orang Kristen paeh sok didangdanan leres leuwih-leuwih ti panganten eta mitoha keur modar meni lucu make jas make dasi kacamata sarung tangan demi Allah disapatuan adi bingung Pak ieu teh modar atawa bari kaondangan beres teh Pak didangdanan diasupkeun kana peti ieu peti dijana tina kayu jati kanana 3 senti jerona dilapis make seng terus kain saten make kembang jeung kamper sup eta nu modar asup kana peti langsung ditutupan ku tutup petina moal Pak luhurna demi Allah sok tinggal tamun dinya pae dipatri make seng da sieun kabur geus dipati make seng kakarek ditutupan ku tutup petina tah keur magehan tutup peti kana peti di luhurna aya salib 5 biji eta salib teh drat baud magehanna ge make kunci ukuran 14
jika magahan pelak ban motor rokotok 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 geus pageuh teh si koplok lain dikubur ngadon di nyanyian uyuhan teh joget nya baheula abdi kitu Pak cek abdi kieu sidang jemaat gereja yang mulia mari kita berdoa kepada Allah Bapa di surga. Tapi sebelum kita berdoa mari kita membawakan dulu sebuah lagu yang merdu untuk Allah Bapa di surga. Eta Tuhan hayang dikirim lagu si koplok dipimpin aku abdi nyanyi cek abdi Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh, dia berjanji akan kembali akan kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Tadi panasaran Pak ditoong ku abdi mitoha, ya Allah keur kieu we sorangan deh. Beres tadi nyanyian dibawa ke kuburanana, di kuburan geus aya liang lahat, ieu liang lahat demi Allah jerona geus ditemok make bata hareup tukang kiri kanan diperes tera alus rapih pisan. Sup eta peti asup kana liang lahat langsung di ruang ku taneuh moal Pak budak meunang ngalus-ngalus demi Allah luhurna di amparan papan make slup beton 12 mili dicor make semen jeung pasir cik dikubur disimpen pamikirankeun kumaha malaikat rek asupna cek malaikat teh koplok sanu modar di beton makanya di sorga palu jeung pahat paksa malaikat keluar heula dengan pemborong begitu kabongkar betonan si malaikat ya Allah ieu nu modar masih keneh mawa parahu diulak ilik dibuka hesepan malaikat benu ieu nu modar geus ngagawekeun tadi di beton ena parahuna pageus teu katulungan makanya di sorga eueuh kunci 14 ngan kabeneran we kamarina aya nu maot pagawe bengkel motor sugan we mawa kunci 14 begitu kabuka sareng malaikat ya Allah masih kena make seng daripada cilaka jeung raheut mending gebruskeun kana neraka tuh cek keterangan dina Quran jeung al hadis nu jadi suluh api neraka naon kan manusia jeung batu leres kahiji orang Nasrani kadua orang Islam anu ningakeun salat 5 waktu inna baina rajuli wa baina syirki wal kufri tarkus shalah sesungguhnya batas antara seseorang dengan kemusyrikan dan kekafiran ningakeun al ahdul ladzi baina wa bainahumus shalah paman parok naon anu hartosna kieulah antara perjanjian antara kami dengan mereka orang-orang kafir adalah maka barang siapa meninggalkan salat berarti orang kade sing waspada sanajan urang lahir tina rahim Islam pakai adan dan ikamah mampu pakai akekah tara salat mah tetep kafir ngaranna betul kade sing waspada lebar nya. Jadi kahiji orang Nasrani, kedua tukang mab, katilu tukang us, ngan tukang us mah punten Pak dipikanya ku malaikat, keun sina seurih heula si koplok lah, engke tinggal ngadedetkeun. Kumaha nyahna tukang us na digejeburkeun di ayun-ayun heula. Kumaha ngayun-ngayunna bibir tukang us dikait make eretan teng wajah. Keheul Pak ka tukang us teh. Bae da ieu mah hukum urang berik aya tukang nguseup ku pikih Pak nguseup di balong aya rentenan teu aya pang gede-gedena renten di balong koplok aya unsur judi pang gede-gedena judi di balong cik adek ngaros ka ibu-ibu lamun ibu ngagaleuh emas ka pasar sabaraha kilo bu 20.000 ai bapak nguseup di balong sabaraha kilo 25 sampai 30 tu taroskeun be salawe cek tangga jorowok tukang useup ka beda ta apa eta renten cicing di balong lobana 15 jelema rata meunangna sakilo ewang moal aya nu menang aya nu di mana urang mayar make duit sarua jumlahna aya nu dirugikeun seseorang dina lingkungan eta naon ngaranna judi belagu mah nyetapal kana pikih kenal jadi Islam
tadi dia buat Islam anu tengah sahan di tenggelan heula teh keheul Pak matak punten pangaminankeun tukang gaple jeung tukang ojek isu pageto teu eureun sing modar amin amin tah pae isukan dah lurah isu kubur 30 tah 15 tukang gaple 15 tukang useup ngeunah tukang gali borongan terus tah lupa tah nu terakhir tukang mabok ya hiji hikayat Pak Bu tukang mabok modar loba ting minum anggur merah sabotobir be aku sorangan lek kakeum jajantungna kabakar paru-paruna modar saharita dikurupkeun ku keluargana rengse dikurupkeun di talkinan rengse di talkinan dikantunkeun ti makam 7 lengkah ku keluargana sumping malaikat nakonan saur malaikat man robuka kumaha jawab tukang mabok sok taros ke bujung ku bapak tukang mabok lamun ngaliwat ka mana euy pas malaikat terus kadua kali masih kena ngajawab kakarek tukang mabok teh mikir oh pangiten teh malaikat harus kakuring kunaon pangna kuring maut inget kana anggur merah nu diinum ku manehna pas malaikat harus katilu kali celengkeung teh ngajawabna make lagu Maggie Jet lagu anggur merah tadi punten ka busan ka bapak punten abdi bangga ka ibu bapana Maggie Jet di Indonesia ieu anu pertama anti keluarga berencana ibu bapana Maggie Jet putrana 26 lalaki sadayana anu bungsu janten penyanyi Maggie Jet pangageungna batur abdi Maggie A, Maggie B, Maggie C, Maggie D, F, G, H, I, Jet terakhir hari Jet kasabaraha tupan ka 26 teuing Maggie kasabaraha kuring teh nyaho pas malaikat naros katilu kaliman robuka celengkeung teh ngajawabna anggur merah yang memabukkan atuh malaikat benu ditonyok itu kang mabok bledag pas kana irungna wargetihna awor-aworan dasar si koplok tukang mabok masih kena bisa ngajawab belum seberapa enggeulan iku malaikat bledag geus riput teu bisa nangtung acan ngajawab kene tambah lagi acek malaikat dasar sideng mah tukang mabok di dunyana ngan ukur nginum jeung nginum anggur merah tara pernah salat tara pernah puasa ka masjid ge tara necak-necak acan ditewak ieu tukang mabok ku malaikat dipeureut jiga anuk meunang nyeuseuk masih kena bisa ngomong teganya geus gebruskeun kana neraka tuman lah nya matak sing yakin kana agama urang inna dina indallahil abi lebet agama Islam ngan sorangan anak pamajikan eueuh nu milu kabeh balik ka Belanda milu ka mantan mertua abdi tapi alhamdulillah nikmatna cicing di Islam anu dipaparikeun ku Allah ka abdi kabagjaan ku Allah pamunkeun ka abdi salami 22 tahun ieu alhamdulillah kahiji punten sanes abdi bade ngaguran ka para ulama para ustad sanes mung ieu mah ngasihan naon motivasi abdi tos 22 tahun jalan ieu kahiji teh can gugur tina wudu masih keneh ngadawamkeun wudu sanes abdi hoyong miceun ditahan hoyong bisi tahan teu Pak demi Allah eta tos sunatullah mangga tos eta nyanak di wudu bising kabujeng maut alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabahagiaan ku Allah paparinkeun ka abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat fardu berjamaah di dalam masjid atau mushola timimiti abdi bisa ngadirikeun salat can pernah abdi ngalaksanakeun salat fardu di jero imah kecuali sunnah dan alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabahagiaan ku Allah paparinkeun ka abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat subuh dan isya berjamaah dalam keadaan apapun cek paribasana abdi gering riput teu bisa nangtung acan demi Allah ngabelan keluarga abdi nu ayeuna ngaluarkeun 2 bungkus rokok gudang garam maparinan ka hansip keur ngagotong abdi ngalaksanakeun salat subuh dan isya berjamaah dan alhamdulillah tos 20 tahun jalan ieu abdi teh can pernah gugur ngalaksanakeun salat tahajud kumargi tahajud kanggo abdi wajib hukumna di antara salat sunnah nu aya dina Al-Qur'an angin tahajud maka sareng saur Kangjeng Rasul di mana urang teu bisa ngalaksanakeun salat tahajud sarua jeung ceulina dikihan ku setan dan alhamdulillah tos 22 tahun jalan ieu kabagian ku Allah pamunkeun ka abdi
abdi teh can pernah gugur ngalaksanakan salat sunat duha sareng sholawat ka Kangjeng Rasul. Maka alhamdulillah dalam usia yang 66 tahun lebih ieu abdi teh can pernah dipapareun panyawat ku Allah sanes abdi hoyong pabuh teu kumargi piwajang pun guru almarhum pangersang Nuh gitu di mana-mana yang panjang umur salamet dunia akhirat meuli bade penyakit ka Allah. Kahiji ulah gugur tina wudu kudu ngadawamkeun wudu. Kadua tahajud kumaneh ulah eureun. Nu katilu sholawat jalankeun. Alhamdulillah tug dugikeun ka ayeuna. Ari peparinan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah upami ibu sareng bapak percanten kana iman abdi tos 15 tahun 22 sasi ieu punten 15 tahun 12 sasi hirang 3 dinten abdi monok mung 3 jam can pernah ngasaan sarebeurang. Ieu nikmatna lamun urang tos terang lebetna Quran, tos terang lebetna agama Islam. Kanikmatan nu paberian ku Allah ka diri abdi. Alhamdulillah. Sanaos abdi tantangan seueur Pak. Abdi tantangan sanes ti orang Kristen tapi ti orang Islam nyalira. Komisi seueur nuangkeun agama Islam ari salat karara. Majelis talim karosong, pasantren karosong ari sakola umum diberi kabeh. Budak teu ngaji teh salat matara digeunggeureukkeun, tapi budak lamun teu ngapalkeun jeung teu les pan dicarekan ku indung bapana. Abdi gaduh putra tinu ayeuna 3. Teu aya nu di SD SMP Bu. Alhamdulillah sadaya di pasantren. Nu kadua usiana nembe 18 tahun jalan tos gaduh gelar S2 ti Kairo kamari. Sadayana di pasantren madrasah teu aya nu di SD SMP. Da paeh mah mau ditanya matematik. Geuning dokter Anas insinyur ngalangur. Nah anak abdi geus dicicing di Depag. Betul. Entong hariwang Pak, entong ningali sekolah umumna Pak. Da Yahudi anu geus asup ka sekolah umum loba beasiswa. Di mana eta beasiswa jalanna? Leres. Matak saur Kang Haji Sahid macam Kang Haji Alawi ti Limbangan. Anak anjeun di dieu sabaraha tahun? 6 tahun saur abdi. Anak ka manakeun? Saur Kang Sofyan Jaya kelecana ka mana ka Al Azhar ka Kairo. Alhamdulillah kamari kengeng gelar S2. Ieu nikmatna cicing di Islam. Sok urang kembali kepada agama Islam. Amin. Mata punten ka bapak sareng ka ibu dina pangaosan ieu abdi ngajak ka warga di dieu mangga kahiji urang makmurkeun masjid salat berjamaah. Inama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil. Kenapa saya mengajak untuk memurkan masjid? Dulu waktu saya di Boston, guru besar saya mengatakan begini, kita ini orang Nasoro sebetulnya sudah diambang pintu kehancuran dan kekalahan oleh orang Islam. Kalau orang Islam ini tahu persis kepada senjata yang mereka punya, karena Islam mempunyai senjata yang dahsyat. Senjata yang dahsyat orang Islam bisa mengalahkan atom, nuklir, bom dan sebagainya. Senjata apapun yang dibuat oleh tangan manusia yang ada di muka bumi ini akan kalah dengan senjatanya orang Islam. Apa senjata orang Islam yang dahsyat ini? Adalah doa. Mangga kupas Quran yang hadis. Islam teu boga bedil, Islam teu boga bom, Islam teu boga nuklir, Islam teu boga pesawat tempur, tapi Islam punya doa. Nah, doanya orang Islam yang dijabah oleh Tuhannya yang pertama, di mana orang Islam melaksanakan sholat 5 waktu berjamaah di dalam masjid, terutama sholat pada subuh dan isya berjamaah. Upami di Islam anu mayoritas beragama Islam terang karena eta dalil sholat subuh jeung isya berjamaah demi Allah di muka bumi ieu moal Yahudi jeung Nasrani. Amin. Kahiji berjamaah, kadua pasantren eusian jeung madrasah, katilu tina baca Quran di tiap bumi nanti maghrib duka isya, nu kaopat majelis taklim seueuran demi Allah moal Yahudi jeung Nasrani di muka bumi ieu. Amin. Kapungkur keur abdi sakola kitab sieuna ewat ti kuopat perkara. Sok mamurkeun masjid. Amin. Ieu atos 2 jam kirang teraskeun. Betah keneh moal nunutan kiat salikna daek nambahan mayarna. Hahaha. Hayong terang riwayat abdi lebet agama Islam dibahas ke urang ngaleueut heula. Amis teuing giung Pak teh digulaan kapan teh digulaan mah giung meureun
Mentak rugi jadi ajengan mun ngaji teh nginum teh cinteh cibodas can pernah nu mere cisusu. Kenaon ibu-ibu loba di sakecak ewang kecerot di jelpinu. Teh cayan si kurang kenyot ka dieu lah. Si ibu eueuh cayan cenah Pak, dikenyot mung. Pada tahun 1988 saya ditugaskan oleh Yayasan Gereja untuk mengajukan Islam di Jakarta di Kampung Prapanca yang di depannya ada makam Ade Irma Suryani Nasution. Dulu yang mengambil gelar doktor teologi yang diwisuda di Boston Amerika ini dari Indonesia ini hanya 3 orang. Yang pertama adalah saya, yang kedua Dr. Cornelis yang menembak kaki dan dada saya, yang ketiga Dr. Johan yang memukuli saya pakai besi panas dan kursi rotan sehingga tulang punggung saya 13 yang patah untuk mengenal Islam. Kebetulan di Indonesia ini saya ditunjuk sebagai ketua misionaris internasional dalam dan luar negeri. Saya memegang wilayah Jawa Barat. Yang pertama di Sukabumi di Cikembar di belakang 310. Yang kedua di Majalengka di Pasir Malati. Dulu waktu bupatinya si Jaelani. Dulu saya membuat sekolah Alkitab yang terbesar itu di Talaga, tapi ditolak ke masyarakat. Dipalingan besi-besina sehingga si Jaelani ini bupati ini dipanggil oleh besan saya si Murdani. Saya harus memberikan uang 115 juta. Diberikanlah oleh saya ke Jaelani, maka diberikan izin yaitu di Pasir Malati. Uninga Bapak Pasir Malati nu kahandap. Nah, itu rumah sakit leres Pak. Yang ke bawah itu kebanyakan datangnya dari NTT. Si Apin betul Pak. Betul si Apin. Datangnya kebanyakan dari itu, sayalah Pak yang membuatnya. Dan saya membagi-bagikan kekayaan untuk mengiming-imingi orang Islam masuk agama Nasrani dengan uang, pakaian, beras, indomie, susu, gula pasir, dan kebutuhan hidup sehari-hari. Maka jangan salah, kalau ada orang Islam yang menggadaikan akidahnya masuk agama Nasrani, ini urusannya bukan keimanan, tapi urusannya beteng bising teu nyatu. 26 provinsi saya jelajahi ke pelosok-pelosok desa untuk menjajakan agama saya door to door. Dulu tugasnya untuk menghadirkan Islam yang pertama adalah Pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Yang kedua Kalimantan, yang ketiga Pulau Sumatera, yang keempat Sulawesi. Yang paling harus hancur oleh Nasrani yang dibina di Amerika ini, yang dikasih tanda merah adalah Jawa Barat. Kenapa Jawa Barat yang harus hancur pertama? Karena Jawa Barat adalah basis pasan. Mangga ibu serang bapak milarian ke Jawa, ke Sumatera, ke mana? Ayah henteu pasantren juga di Jawa Barat. Mual ayah. Di Jawa Barat ke gunung-gunung, ke leuweung tos seueur pasantren, betul. Di Jawa aya ge ararageng, jeung orang Jawa mah gado-gado. Sakeluarga agamana 4 macem. Karena orang Jawa mah tos ditipu kayak dengan Nasrani, diolo akidahna nyata ku kiju jeung roti. Maka orang Jawa diberikan hadiah oleh Belanda satu negara, yaitu negara Suriname. Itu orang Jawa sadar termasuk rud kulit, turunan orang Solo. Itu hadiah dari Belanda. Begitu saya punya tugas mengajukan Islam di Jakarta, terbentuklah satu rombongan 15 orang, termasuk di dalamnya saya, Dr. Cornelis dan Dr. Johan. Berangkatlah dari Bandung jam 12 malam dengan sebuah kendaraan kijang, yang pegang setir di sebelah kanan saya adalah Dr. Cornelis. Dulu tugasan untuk mengajarkan Islam ini, saya mohon maaf pada ibu dan bapak yang hadir malam ini, barangkali
ada yang kampung halamannya saya sebut, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sayalah orangnya yang dulu pada tahun 82 mengasuhkan umat Islam, membuat gereja di Cipatujah, Tasikmalaya, di Kampung Muncang Kohok dan di Cineam, di Kabupaten Kuningan, di Cigugur, di Cisantana dan Sukamulya, yang membuat rumah sakit Kawaluyaan dan membuat Guha Maria adalah saya. Di Kabupaten Indramayu, Kampung Eretan dan Kampung Haur Gelis, di Kabupaten Ciamis, di Panawangan, di Cisuru dan di Cikupa, di Kabupaten Cianjur, di Ciranjang, Palalangon, Pasinangka, Gunung Halu, Calincing, di Kabupaten Subang, di Pamanukan, di Banten, di Malingping, di perbatasan antara Cikijing dengan Majalengka, di Kampung Subang, itu anu kakanan panu aya masjid itu Agung Gumelar, itu saya membuatnya Pak. Di Kabupaten Bandung, di Banjaran, di Arjasari dan di Gambung Ciwidey. Namun alhamdulillah setelah saya diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, saya belajar dan kembali saya mengajar mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar, kepada agama yang Allah ridhoi. Inna dina indallahil. Saya mohon bantuan doa dari ibu dan bapak yang hadir malam ini agar saya diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena yang paling sulit untuk disampaikan kembali oleh saya, maaf, 2 kabupaten. Yang pertama Kabupaten Kuningan di Cigugur, ini sekitar 45% lagi. Insya Allah tanggal 16 kalau tidak salah, sekarang ada pengajian ke sana. Di sana sudah ada bangunan, sekarang ada sekolah tinggi ilmu Al-Quran, madrasah sanawiyah aliyah. Kalau di bawah gereja, di atas masjid, di atas gereja, di bawah masjid di Kuningan ini Pak. Perkembangannya sudah bagus, tinggal 45% lagi. Yang kedua di Cianjur, di Ciranjang. Kenapa ini sulit untuk disampaikan kembali Pak? Maaf, karena kedua kabupaten ini dananya dipasok per bulan 1,6 miliar. Ini untuk 2 daerah Pak. Kemarin seorang letkol dari Kodam mengatakan kepada saya, Pak Kiai, betul-betul Nasrani ini jahat. Kenapa Pak? Kalau kolonel saya katakan 8 miliar setiap bulan dikirimkan ke Indonesia untuk mengajukan Islam. Ini jangan salah Pak, karena mereka punya program tersendiri. Di Islam, Ustadz siapa yang menggaji Pak? Saya dulu tahun 64, 65, demi Allah gajinya sudah 6.700.000. Itu 64, 65 Pak. Sehingga begitu saya masuk Islam, maaf, 13,9 miliar, demi Allah tidak saya bawa serupiah pun. Begitu saya punya tugas mengajarkan Islam, berangkatlah dari Bandung jam 12 malam dengan sebuah kendaraan Kijang. Yang pegang sendiri sebelah kanan saya adalah Dr. Cornelis. Selama hidup saya memegang agama Nasrani, saya belum pernah mendengarkan adzan subuh. Adzan duhur, asar, maghrib dan isya saya tahu. Kalau adzan subuh, kuping saya belum pernah mendengarkan, karena saya belum pernah bangun sesubuh itu. Begitu nyampe di Jakarta, di Kampung Prapanca, bertepatan dengan berkumandangnya adzan subuh. Kata Dr. Cornelis kepada saya, Bro, tolong dengarkan adzan orang Islam ini kok goblok sekali, aneh-aneh. Saya buka kaca jendela itu, mau bisa dengarkan ini adzan. Betul Bro, orang Islam ini kok adzannya aneh-aneh. Kebetulan di Jakarta, di Kampung Prapanca ini, saya mengontrak sebuah rumah yang besar khusus untuk penginjil. Yang punya rumah namanya Bapak Rosid. Beliau adalah seorang sarjana agama Islam yang mengajar sekolah dasar negeri. Kata Dr. Cornelis kepada saya, Bro, karena Bro sebagai pemimpin dan ketua kami yang berhak dan berani untuk menanyakan masalah ini, tolong besok tanyakan kalau kita sudah nyampe di rumah kontrakan. Oke, besok akan saya tanyakan. Begitu saya nyampe di rumah kontrakan, kendaraan saya masukkan ke dalam garasi dan sebagian barang-barang diturunkan. Kira-kira jam 7 pagi, Pak Rosid ini keluar dari rumahnya mau mengajar. Karena kebetulan rumah yang saya kontrak dengan rumah beliau bersebelahan,
hanya terhalang oleh satu jalan yang kecil. Begitu saya lihat beliau sedang menyalakan sepeda motornya, saya memberanikan diri menghampiri dan menyapa beliau. Kata saya, "Selamat pagi, Pak." "Oh, selamat pagi, Bapak Pendeta. Kapan datang dan apa kabar?" "Baik, Pak, dan baru saja saya tiba." Ngobrol punya ngobrol. Akhirnya saya memberanikan diri kepada beliau menanyakan tentang ajaran agama Islam. "Pak, apakah boleh saya bertanya kepada Bapak tentang ajaran agama Islam?" Dengan senyuman yang manis, muka yang cerah, beliau memberikan jawaban kepada saya. "Silahkan Bapak Pendeta." Dengan senang hati dan kedua tangan saya terbuka, insya Allah apa yang akan Bapak Pendeta tanyakan akan saya jawab. Mari Bapak Pendeta kita ke dalam rumah. Jangan ngobrol di luar, lebih luasa kita ngobrol di dalam rumah. Saya dibawa masuk ke dalam rumah beliau, sehingga beliau ini berani mengorbankan tugas negaranya, tidak jadi mengajar karena ngobrol dengan saya sampai jam 3 sore. Yang pertama sekali saya tanyakan kepada beliau adalah tentang azan. "Pak, kenapa orang Islam ini kok adanya aneh-aneh?" "Aneh-aneh bagaimana Bapak Pendeta?" "Tadi begitu saya masuk sini, terdengarlah suara adzan yang asing di kuping saya. Ada kata-kata aso. Aso apalah saya tidak tahu, Pak." "Oh betul Bapak Pendeta, itu adzan subuh pakai as-sholatu khairum minan naum." "Apa artinya, Pak?" Beliau memberikan jawaban kepada saya, "Lebih baik sholat daripada..." Bukan semakin tertarik kepada Islam, tidak, tapi saya semakin membenci. Kenapa? Karena iri di dalam hati saya. Kenapa orang Islam ini berani meninggalkan tidurnya untuk melaksanakan ibadat kepada Tuhannya dengan kata-kata yang ada di adzan ini? Maka timbullah kata-kata yang keluar dari mulut saya yang sangat dan sangat menyakitkan Bapak Rosi dan umat Islam yang lainnya. Kata saya, "Kalau begini orang Islam ini lebih goblok lagi. Kapan molornya kalau sholat melulu?" Dulu sebelum saya mengenal kepada Islam, banyak sekali yang beliau terangkan kepada saya tentang ajaran agama Islam, dan akhirnya beliau memberikan satu Al-Quran dengan terjemah produksi Departemen Agama. Kata beliau kepada saya, "Ini untuk Bapak Pendeta kalau memerlukan, tapi kalau tidak tolong kembalikan kepada saya." Saya terima ini Al-Quranul Karim. Kira-kira jam 3 lebih saya keluar dari rumah beliau, masuk rumah kontrakan saya. Begitu saya nyampe di rumah kontrakan, saya langsung ditegur oleh rekan-rekan saya, termasuk oleh Dr. Cornelis dan Dr. Johan. "Dari mana Brur, kok dari pagi sampai sore begini baru pulang? Sedangkan jam 4 sore ini Brur harus memimpin kami untuk membawa umat Islam yang ada di kampung Prapanca ini." Maka saya katakan kepada rekan saya bahwa saya sudah menanyakan tentang azan dan saya diberikan satu Al-Quran ini. Ini ditertawakan semua oleh rekan saya. Seharusnya sore itu saya memimpin penginjilan, entah kenapa saya ini malas sama sekali untuk melaksanakan tugas. Mungkin ini sudah jalan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka saya punya tugas, saya serahkan kepada Dr. Cornelis dan Dr. Johan. "Brur, tolong pimpin misi kita ini, tolong pimpin penginjilan kita ini, bawa umat Islam sebanyak-banyak yang ada di kampung Prapanca ini, dan ini dananya 16 juta, tolong bagikan kepada mereka. Pakaian, beras, indomie, susu, gula pasir, dan kebutuhan hidup sehari-hari yang sudah tersedia di dalam kendaraan, silahkan Bro bagikan, harus tepat pada sasaran." Berangkatlah rekan saya 14 ini menjajakan agama door to door dengan bermodalkan uang 16 juta, pakaian dan kebutuhan hidup sehari-hari. Saya hanya di rumah sendiri sambil melihat-lihat luarnya Al-Quran, karena saya belum hafal huruf Arab, yang saya baca hanya terjemahnya saja. Begitu saya akan membuka Al-Quran, terlebih dahulu saya berdoa dulu pada Tuhan saya yang saya yakini dulu. "Bapa di dalam surga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya datang di bawah kaki-Mu Tuhan. Saya mohon petunjuk dan pertolongan daripadamu Tuhan.
Tolong celikan mata hati saya dan bukakan mulut saya. Tolong celikan mata penglihatan saya dan bukakan alat pendengaran saya. Saya akan membaca kitabnya orang-orang kafir. Tapi semakin saya berdoa pada Tuhan saya, semakin terbukalah dalam Al-Quran ini. Ini suatu keanehan yang nyata di dalam kehidupan saya. Karena saya bingung membuka Al-Quran ini dari mana pertamanya. Begitu saya membuka Al-Quran langsung surat Ali Imran. Di dalam surat Ali Imran ini timbul kembali keanehan yang kedua di dalam benak saya. Kenapa dalam surat Ali Imran ini kok hanya 2 ayat yang diberi tanda merah, yang lain tidak ada? Yaitu Ali Imran 85 dan 102. Ini kalau ibu dan bapak percaya pada iman saya, selama 3 bulan kurang lebih saya tidak pernah merasakan tidur. Hanya membolak-balik membaca arti daripada 2 ayat ini saja. Disitulah taufik dan hidayah masuk pada diri saya. Bergemetarlah seluruh tubuh saya ini, bergejolaklah di dalam dada saya ini. Bahkan dalam hati kecil saya mengatakan, hanya Islamlah yang benar, hanya Islam yang dapat menyelamatkan umat manusia. Maka saya harus berani mengatakan kepada rekan saya, apapun yang akan terjadi, saya siap untuk menerima risikonya. Atas bimbingan dan pelajaran dari Bapak Rosid, atas petunjuk dan petuah dari Bapak Rosid, saya memberanikan diri menghampiri rekan saya 14 yang sedang mengadakan kebaktian doa. Saya katakan kepada rekan saya, bahwa mulai hari ini, jam ini, menit ini, saya akan mengundurkan diri dari penginjilan. Saya akan menyerahkan sebagai ketua misionaris pada Anda semua. Karena saya hari ini akan mencari agama yang baru, itu agama Islam. Karena hanya Islam yang benar, hanya Islam yang dapat menyelamatkan umat manusia. Agama yang kita pegang sama-sama tidak bisa menyelamatkan kita semua. Namun apa daya yang seterima dari mereka. Maaf, saya bukan mau dikasihan oleh ibu dan bapak, tidak. Yang mengasihani saya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya bukan seorang tentara, saya bukan seorang polisi, tapi merasakan panasnya peluru di kaki kiri saya dan di dada sebelah kanan saya ini. Besi yang lebarnya 6 cm yang dibakar merah membara, yang dipukulkan ke pipi saya tahan dengan tangan kiri saya. Demi Allah, besi panas nempelah di tangan kiri saya. Lalu saya ditengkurapkan, kepala saya diinjak oleh 3 orang. Tangan saya, kaki saya kiri kanan dipegang dan diikat oleh mereka. Lalu punggung saya dipukuli oleh Dr. Johan pakai kursi rotan. 13 tulang punggungnya patah untuk mengenal Islam. Kalau menurut logika manusia, saya ini harus sudah meninggal dunia. Tapi Allah Maha di atas Maha. Allah mempunyai rencana lain untuk saya. Atas izin dan karunia Allah yang diberikan kepada saya bisa lolos dari pembunuhan rekan-rekan saya. Sambil merasakan panasnya di kaki kiri saya dan di dada sebelah kanan saya, pedihnya di tangan saya, ngilunya di punggung saya loncat keluar dari rumah sambil berteriak mengucapkan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal ini asing di mulut saya. Belum pernah ada seorang pun yang mengajarkan kalimat thayyibah di dalam mulut saya ini. Belum pernah sekalipun saya belajar kalimat thayyibah di dalam mulut saya ini. Ini maunah yang pertama Allah berikan melalui mulut saya. Dan alhamdulillah, saya mendapatkan pertolongan dari seorang cim-cim yang beragama Buddha. Saya dibawa masuk ke dalam rumah beliau. Lalu baju saya digunting karena jadi satu dengan kulit. Lalu yang bekas luka besi panas dari dikocorotin pakai kecap oleh beliau. Kaki saya ditahan pakai kayu bekas pegangan sapu, diikat pakai benang rapia. Punggung saya diikat pakai samping. Lantas saya dibawa beliau ke rumah sakit Fatmawati.
Selama 3 bulan 27 hari saya berbaring di dalam rumah sakit, merasakan hancurnya tubuh saya ini, pengen mengenal Islam. Dan alhamdulillah, setelah Allah memberikan kesembuhan kepada saya, beliau pula lah yang membiayai saya. Sehingga saya kembali memohon pertolongan kepada Cim ini. Cim, tolong saya, bawa saya kemana saya harus pergi, karena saya pengen memeluk agama Islam. Dan alhamdulillah saya dibawa oleh beliau ke Cipete, ke Bapak Kiai Haji Dr. Idam Khalid, saksi yang masih hidup, yang membina kesama yang pertama adalah Bapak Hamjahas. Maka kata beliau kepada saya, kalau Anda pengen masuk Islam yang kafah dan istiqomah, Anda jangan dulu mengenal Al-Quran, Anda jangan dulu mengenal sholat, tapi Anda harus dulu mengenal isi daripada 2 kalimat syahadat yang barusan Anda ucapkan. Alhamdulillah, selama 3 bulan kurang lebih saya dibina oleh beliau untuk mengartikan isi daripada 2 kalimat syahadat. Barulah saya marifatullah. Disinilah nikmatnya iman dan nikmatnya ibadah yang saya rasakan sampai detik ini. Lalu saya suruh pulang dulu oleh beliau, karena saya masih mempunyai keluarga, itu anak dan istri. Ternyata keluarga saya telah mendapatkan laporan dari Kansa 14 dan dari Dewan Gereja Indonesia bahwa saya telah murtad masuk agama Islam. Begitu saya nyampe di rumah saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, pakaian saya, ijazah saya, semua dibakar oleh putri-putri saya dan istri saya di hadapan mata saya. Dan alhamdulillah saya diselamatkan dari maut yang kedua oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu putri-putri saya menyiramkan minyak kelapa panas ke muka saya masih diselamatkan oleh Allah. Minyak kelapanya tumpah di punggung saya. Ini adalah darah daging saya sendiri yang menganiaya saya, bukan orang lain. Lalu kepala saya dilempar pakai cobek, dipukuli pakai setikasti, sampai saya diusir caci maki dengan kata-kata yang sangat keji yang keluar dari mulut darah daging saya sendiri. Nyah, engkau di hadapanku anjing, setan, babi, iblis, jangan menginjak rumah ini, haram rumah ini kau diinjak oleh setan dan iblis macam kau. Ini adalah darah daging saya sendiri, bukan orang lain. Dan alhamdulillah, begitu saya meninggalkan rumah tangga saya, hanya pakai pakaian satu setel yang nempel di badan saya yang penuh dengan minyak kelapa panas. Harta kekayaan berlimpah luah demi Allah tidak saya bawa serupiah pun, karena saya pengen masuk Islam yang kafah dan istiqomah. Saya harus samina wa atona. Jangankan harta kekayaan yang berlimpah luah, putri-putri saya pun yang 3 saya putuskan. Mulai detik ini Anda bukan darah daging saya bukan bapak Anda, dan Anda bukan putri-putri saya. Titik sampai di sini. Jangan ada lagi pertalian darah antara Anda dengan saya. Kenapa saya putuskan kepada putri-putri saya yang 3? Karena saya takut besok atau lusa saya meninggal dunia, bagaimana tanggung jawab saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka alhamdulillah, sudah hampir 22 tahun lebih ini saya belum pernah dipertemukan dengan batang hidungnya. Namun alhamdulillah, biarpun putri-putri saya tidak yang ikut satu pun, Allah telah memberikan kebahagiaan kepada saya pada saat sekarang ini. Kebahagiaan yang Allah berikan kepada saya tidak bisa ditukar dengan suatu apapun yang ada di dunia ini. Sekalipun emas berlian sebesar gunung tidak mungkin bisa menukarkan kebahagiaan yang Allah berikan kepada saya. Kenapa? Karena rekan saya yang 14 yang dulu menganiaya saya, yang dulu membunuh saya, alhamdulillah sekarang sudah masuk Islam semua. Sekarang sedang jihad fisabilillah, sedang membela agama Allah, yaitu syiar agama Islam di daerah-daerah Nasrani. Itu yang pertama di Papua Barat, di Manokwari. Yang kedua di NTT, Kampung Kalabai, Kabupaten Alor. Yang ketiga di Kalimantan Tengah, di Sampit. Saya mohon bantuan doa dari ibu dan bapak yang hadir malam ini, agar saya dengan rekan saya diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kalau ibu dan bapak pengen tahu dakwah Islam dari Nasrani, demi Allah ini tantangannya adalah nyawa. Saya pun di Manokwari sedang menanak nasi, Pak, Bu. Kalau Allah sudah mengizinkan saya harus meninggal, saya dipanah, ini kenal kemaluan saya. Allah belum menghendaki saya untuk meninggal, hanya 3 cm jaraknya dipanah. Sedangkan panah di Manokwari demi Allah bukan 1,20 meter panjangnya, tapi 1,60 meter panjangnya. Ujungnya sudah pakai racun. Ini perjuangan membela agama Allah darah Nasrani. Alhamdulillah perkembangan Islam di daerah Manokwari. Padahal Manokwari ini akan dijadikan kota Injil. Kalau Manokwari sudah jadi kota Injil, yang pertama tidak boleh ada adzan berkumandang, tidak boleh mendirikan masjid, tidak boleh ada perempuan yang berjilbab. Alhamdulillah di sana ada 297 orang yang masuk agama Islam, termasuk orang yang memanah saya. Kemarin tanggal 17 Desember saya baru selesai membuat masjid. Dari mana biayanya? Dari hasil pengajian saya. Saya mohon bantuan doa, karena kadang-kadang rekan saya di sana, Pak, maaf, 10 hari lebih tidak pernah ketemu nasi. Yang dimakan oleh rekan saya singkong direbus, yang penting terganjal perut, karena sulit mencari dana untuk dakwah di Islam ini. Dari mana makan mereka sehari-hari? Maaf, dari hasil pengajian saya. Karena mereka lepas dari gereja tidak ada santunan apapun. Siapa yang harus bertanggung jawab? Kita inilah sebagai umat muslim. Di Kalimantan Tengah ada 192 orang. Di sana, Pak, demi Allah tidak ada masjid satupun. Gereja ada 9. Paling banyak isi gereja 15 orang. Kalau saya mengadakan sholat berjamaah di Kalimantan ini, pakai kompas di luar, di lapangan. Di atas disiram oleh mereka. Saya hanya bisa berdoa, ya Allah berikan taufik dan hidayah bagi mereka, karena mereka tidak tahu kedatangan saya ini mau apa. Alhamdulillah 4 hari kemudian 8 orang yang masuk agama Islam, maka berjumlah 192 orang yang ibu dan neneknya yang kupingnya pada panjang-panjang. Saya mohon bantuan doa, karena saya sedang membebaskan tanah untuk pembangunan masjid. Mudah-mudahan Allah memberikan jalan untuk saya untuk melunasi tanah di sana, untuk pembangunan masjid di sana. Nah, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah yang hadir malam ini, barangkali, tapi sebenarnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, barangkali ibu dan bapak mau ikut berjuang membela agama Allah, menyisihkan sedikit rezeki untuk pembebasan tanah di Kalimantan ini, insya Allah hubungi saya. Tapi yang penting adalah doa, karena doa lebih dulu nyampe di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, itulah mungkin tausiah saya yang saya bisa sampaikan malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat guna untuk ibu dan bapak. Dan mudah-mudahan yang hadir malam ini kelak di yaumul qiyamah mendapatkan syafaatul ujma dari Kangjeng Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita dipertemukan Allah bukan hanya sampai di sini saja, tapi sampai yaumul jaza kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.